Sampurasun siswa-siswi sadayana, wilujeng sumping dina video pengajaran bahasa Sunda. Dina video ayeuna garis didugikeun materi ngeunaan biantara. Kumahanya eta teh? Hayu langsung wae tonton videona. Would you like to see? Proclaimed our independence in August 45. We attached as preamble to our Hidup kunci constitution ningali nu sapertos kieu Pancasila, the five atawa anu principles of our sapertos national kieu. life. Hari Guru dipenuhi oleh kata-kata inspiratif dan retorika. Mohon maaf, tapi hari ini pidato saya akan sedikit berbeda. Atawa anu kawas kieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semuanya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam. Nah, kegiatan semodel gitu teh disebutna biantara. Jika pidatonya beres, pidato teh memang biantara barudak. Secara umum biantara teh nyarita di hareupeun balarea. Jadi kawas orasi, ceramah, eta ge kalebet biantara. Oh, berarti amanat pembina upacara oge lebet pidatonya lebet biantara. Tah leres pisan, eta oge kalebet kana biantara. Jadi naon wae atuh nu kudu diperhatikeun sakan urang tiasa biantara? Nah, biantara teh nyaeta nyarita di hareupeun balarea. Kalawan eusina luyu jeung tujuan anu rek ditepikeun. Biantara ilaharna ngagunakeun bahasa hormat lantaran ngahargaan hadirin anu ngabandungan biantara. Biantara teh aya biantara nu resmi, aya biantara anu henteu resmi. Ari nu kaasup biantara resmi contona biantara dina sidang, dina rapat, atawa upacara-upacara hari peringatan hari-hari besar jeung acara resmi sajana. Anu kaasup biantara teresmi contona dina ulang tahun, dina riungan lembur, atawa acara hiburan jeung sabangsana. Metode biantara anu sok dipake salila ieu aya 4. Nu kahiji metode nalar atawa metode ngapalkeun. Nyata biantara anu ditalar luyu jeung teks nu geus disusun samemehna. Nu kadua metode maca naskah. Nyaeta biantara anu ngagunakeun teks dina prakna. Nu katilu metode catatan inti. Nyaeta biantara kalawan mawa catatan hal penting merek ditepikeun. Nu terakhir metode langsung nyaeta biantara langsung tanpa nyiapkeun teks. Biasana dilakukeun ku jalma nu geus parigel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Hadirin anu kusimkuring dihormat, langkung dipayun sumangga urang sanggakeun puji sineureung syukur ka Gusti Nu Kagungan Allah. Brehna kalayan rahmat jeung karunia pimantenna urang tiasa. Tah, biantara teh boga struktur anu geus tangtu. Nyaeta diwangun ku bagian dibuka, besi, jeung panutup. Bagian dieu anu ku hidup dikukuhkeun nyaeta bagian dibuka. Eusina aya salam dibuka. Lamun keur muslim aya bagian mukadimah, aya salam hormat ka hadirin jeung ngahaturkeun nuhun ka panata acara nu geus mere kasempetan. Sageus bagian bubuka bakal kana eusi anu mangrupa inti tina biantara. Nah, ari nu dimaksud jaman masa kita? Jaman masa kita nyata salah sahiji program pendidikan kan anu diciptakeun ku Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil. Kecap masana ngandung Tah, filosofi bagian ieu nyaeta bagian eusi. Ieu bagian anu dipake pikeun ngadedarkeun maksud jeung tujuan urang biantara. Tah, dina bagian eusi ieu biasana bagian anu pangpanjangna. Naha make sok panjang, Pak. Nu ngaranna ngajelaskeun. Kudu jelas, kudu rinci, sangkan tujuan jeung maksudna katepikeun. Tah, ieu
tidak bakal ngupingkeun bagian panutup. Hadirin sadayana, sakitu wae biantara anu kabeh teu kuring, mugia agen mangpaatna kanggo urang sadaya. Hatur nuhun kana perhatosanna. Hapunten kana samudaya kalapatan. Caruang di bawah tidak, ditengkong dikagongkeun. Mun mulang sama kaduga, pageta urang. Nah, tos paham kan anu penjelasan anak? Sakitu wae materi bahasa Sunda dina video ayeuna, wilujeng patukang deui dina materi pengajaran bahasa Sunda anu salajengna.